fal kulliyatu maka rilapan kuliun idan dan mereka terbagi-bagi dari apa yang sudah disebutkan tadi khamsun itu jumlahnya ayat 5. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullu wahidin minal lazimi wal mufariqi ini khususa bi afradin haqiqatin wahidatin fawal khasa. Wa kullu wahidin sareng ari satu persatu dari lazim dan mufarik. Aran lazim adalah sifat anyar-anyaran nempel selamanya, bukan menjadi jauh dari sebuah mahiyah tetapi nempel ana baik seperti sifat jaujiah. Lazim baik lazimnya eta khoris panto seperti nyata hidung ya. Kemudian mufarik mah sifat anyar-anyaran, kadang ada kadang enggak. Ini khusus lamun tah keayaan si lazim jeung mufarik ieu si kullun minal lazim wal mufarik ieu utus ditentukan kalawan satu afrod doang. Lamun khusus keayaan si lazim jeung si mufarik ieu khusus ka mana? Khusus kana hiji hakikat doang. Awal khasah maka eta si lazim jeung si mufarik anu khusus kana satu hakikat doang disebutna teh arad khas. Sifat anyar-anyaran bisa nempel selamanya ataupun yang kadang-kadang tapi khusus kepada satu hakikat doang. Maka disebutna teh arad khas. Seperti mana contohna arad khas? Seperti arad khas contohnya teh adalah dohikun. Nah, ya dohik disebutna arad khas. Wa kullu wahidin minal lazimi satu-satu. Wa kullu wahidin minal lazimi sareng setiapnya eta lazim sifat lazim ini khusus lamun ditentukan si lazim ieu kelawan siji hakikat doang henteu kanu saejeun teu aya maka eta disebutna teh khasa. Contoh dohik. Dohikna dohik bil kuah. Dohikun bil kuah. Dohik kelawan seolah-olah. Apa sih aran dohik bil kuah kana dohik bil fa'li lamun lazim dohik bil kuah lamun mufarik dohik bil fa'li. Apa sih bedane? Dohik bil kuah, dohik bil fa'li. Aran dohik seolah-olah dohik aran nyata kuah itu imkanu usulis syai'i ma'adamihi. Aran dohik atau bil kuah yang disebut bil kuah kayak masin bil kuah, katib bil kuah, dohik bil kuah. Nah, kuah itu namanya kuah seolah-olah. Ngaran seolah-olah itu definisinya imkanu usulis syai'i ma'adamihi. Imkan mungkin hasilna hiji perkara bari eueuh na eta perkara. Mungkin hasil tapi eueuh tapi tidak ada gitu. Tapi walaupun tidak ada mungkin dia ada gitu. Seperti nempelna seuri dohik ka manusia. Tah eta ngaranna bahwa setiap manusia kesifatan dohik itu seolah-olah mungkin manusia itu dohik salilana tapi faktanya enggak demikian. Itu ngaranna bil kuah. Aya bil fa'li. Ari bil fa'li mah kebalikan tina bil kuah. Yaitu imkanu sulis syai'i imkan hasilna perkara bari bukti. Cuma bukti. Nah, dohik bil kuah lazim pikeun insan, khusus pikeun afrod insan doang. Maka iya dohik bil kuah di ngaranna ya eta khasah atau mufarik mah ya kadang kan manusia tuh tertawa fakta ieu mah faktana ari bil 5
kadang manusia itu tertawa ya kadang mah enggak, makanya disebut nate doik bil fa'limah mufarik arad mufarik. Lamun doik bil kuamah bahwa terbayang kita di nalar kita bahwa manusia itu seri itu, padahal banyak mungkin seri kan itu walaupun tidak gitu, walaupun tidak, maka disebut nate lazim. Nah wal mufariku sarang ari arad mufarik seperti doik bil fa'li tertawa dina buktina ini tusok dina nalika dikhususkan doaik bil fa'li khusus ke afrod manusia doang kahiji hakikat manusia bahwa maka doaik bil fa'li disebutna khosoh wa illa lamun ta satu persatu tina lazim jeung mufarik ieu henteu khusus pikeun afrod pikeun hiji afrod hakikat. Tuh khusus karena satu afrod doang, tapi bisa nempel di afrod yang lain, bisa nempel di hakikat yang lain, maka disebut nate yaitu al aradul amu arad am. Seperti mana kalmasyi, seperti maku. Lamun nyaeta lazimna adalah berarti masyi bil kuah, lamun arad mufarikna masyi bil fa'li. Nah iya lu aku bergerak berjalan-jalan iya teh nempel ke satu hakikat dan yang lain untuk khusus karena hiji hakikat doang. Manusia bergerak kebo bergerak ayam bergerak maka bergerak atau masih lumaku disebut teh arad am. Sifat anyar-anyaran bukan menjadi judnya, bukan menjadi hakikatnya, tapi ia masih sifat datangnya teh tempelan, tapi umum tempelan anak untuk khusus ke manusia doang, maka disebut arad am. Sehingga ulama alim antek nakrifan birosam wa turasamul khosatu bi anna kuliyatun makulatun alamata haqiqatin wahidatin faqat qaulan aradiyan. Watu rosamu sarang ditarifan birosam si khosoh. Tarif birosam na khosoh bahwa yang dimaksud dengan khosoh adalah kuliyatun kuliyun makulatun yang bisa dijadikan mahmul alamata hakikatin wahidatin alamata hakikatin wahidatin kana hiji maudhu tahta hakikatin wahidatin faqat nu aya di bawah hiji hakikat doang kaulan aradian kelawan nyaeta jadi mahmul anu bangsa sifat anu anyar-anyaran karena walaupun khusus ya anyar-anyaran beda dengan natik kan khusus tapi natik mah adalah nyaeta dijud kita sifat anyar-anyaran nempel sudah hilang maka natik mah disebutna pasal dia mah disebutna arad yang khusus. Seperti tadi dohik disebut khosoh karena bisa ngajari khobar karena jain Umar Bakar mana ieu teh di bawah mata tahu hakikatun di bawah satu hakikat. Naon Zaid Bakar Umar di bawah apa dia? Di bawah hakikat insan. Dibasakan Zaid Umar Bakar dohikun. Bari dohik jadi khobar. Khobar nate khobar anu anyar-anyaran. Khobar nyaeta anu bangsa sifat, bangsa arad. Ente nempel salilana ente menjadi juj artinya khobar bangsa rote khobar anu teu ngajadi juj dina hakikatna jaid karena hakikatna jaid mah hayawanun natik hakikatna Umar mah hayawanun natik tapi jaid ketempelan dohik teu kasaha ka jaid yang nama manusia. Dohik tak bisa ke kebo, dohik tak bisa ke embe, maka dohik disebut nateh nyaeta arad khas. Wal aradul amu sareng naripan birosam. Ulama ahli mantek
Karena arad am teh bi annau kuliun, bahwa ngaran arad am adalah kuliun, makulun yang bisa dijadikan mahmul ala afrodin hakikatin wahidatin faqat, karena afrod anu aya sebawah satu hakikat wa ghairiha jeung afrod anu aya dina hakikat nu sejen. Kaulan arodian kalau ngajari khobar anu bangsa sifat. Seperti mana contohnya lain bangsa hakikat, maksudnya lain bangsa jujna, tapi eta mah sifat anyar-anyaranana. Seperti masin. Masin arad am pikeun insan. Karena lapat masin atau si masin bisa ngajadi mahmul tina afrod insan, jeung bisa dijadikan mahmul deui tina afrod salian insan, seperti paros. Seperti paros. Masin, jahit kuman bakar masin, yak itu deh bisa jadi khobar tina afrod paros. Maka ieu lafaz masin ngaranna teh arad arad dengan kaulan aradian, yaitu dengan makmul bangsa sifat artinya lain jud. Karena lamun ditanya juzna, ditanya hakikat nama, yaitu adalah hayawanun natik teh. Wal kulliyatu idan khamsun, maka di lafaz kuliun, maka di kuliun idan dina nalika qawam kebagi kana khosoh kana arad am tuh. Itu jumlahnya aya 5. Wal kulliyatu, maka di lafaz kuliun idan dan nalika terbagi-bagi dari apa yang sudah disebutkan tadi khamsun, itu jumlahnya aya 5. Mana nu 5? Naon siji naon. Naon mah asupna kategori kuliun tamamal mahiyah. Naon mah maksudna adalah kategori kuliun tamamal mahiyah. Kemudian jenis. Jenis asupna ke mana? Jenis mah asupna karena kuliun dakhilun bil mahiyahnya. Dakhilun bil mahiyah. Kemudian pasal masuk karena kuliun dakhilun fil mahiyah atau fiha. Kemudian khosoh mah kuliun kharijun anil mahiyah. Arad am kuliun kharijun anil mahiyah. Jadi jumlahnya 5. Nao jenis pasal arad khos arad am. Nao tamamal mahiyah jenis dakhilun fil mahiyah, pasal dakhilun fil mahiyah, khosoh kharijun anha. Arad am kharijun anha. Kharijun anha. Al-faslu salisu sareng ari pasal sing nomor kaping 3 dari 4 pasal yang ada pada makalah yang pertama yang terdapat di dalam Risalah Samsiah fi mabahisil kuliyyi, nek ngajelaskan atau membahas tentang kuliyun jeung juz'iyun. Naon ari ngaran kuliyun? Geus kalewat atuh kuliyun mah. Wa huwa in lam yamna nafsu tasawwurihi an wuqu'i syirkati. Lapan kuliyun atau makna kuliyun itu makna nu teu nyegah dina dipake rerenjengan tuh bebarengan anak afrod yang banyak, atau lamun lapan kuliun teh mah lapan anu teu nyegah dina dipake bebarengan. Ari juz'iyun mah in muni'a nafsu tasawwurihi an wuqu'i syirkati. Geus kelewat. Wa hiya khamsatun. Sareng ari mabahis pembahasan dina pasal ketiga ini ada 5. Jadi pasal ketiga pembahasannya ada 5 pembahasan. Yang pertama, al-awwalu al-kulliyu qad yakunu mumtani'al wujudi fil khariji la li nafsi mafhumil lafzi. Al-awwalu sareng ari nu pertama, bahasan nu pertama, al-kulliyu ari kuliyun. Eta terkadang kayan si kuliun teh mumtaniul wujud, mustahil aya dina buktina.
Jadi silapad kuliun iya mustahil ayana dina bukti. Lali nafsi mafhumil lafzi, bukan karena makna dari lapatnya. Lali nafsil mafhumil lafzi, tidak adanya itu, mumtani'ul wujudnya itu bukan karena dat makna daripada lafaz tersebut. Seperti mana? Kasyarikil bari. Syarikul bari. Kata syarikul bari itu disebutna lafaz kuliun, lafaz anu teu nyegat dina rerenjengan beberapa afrod. Syarikul bari. Bature pangeran kang nyekotokaken nyekutukaken Allah kang ndamun syarikul bari, batur Allah. Nah ini syarikul bari lafaz kuliun. Mumtani'ul wujud dia. Mumtane ayana, mustahil adanya, dilarang adanya, kecegah, bukan mustahil, kecegah ayana sim syarikul bari, batur pangeran. Nah, orang mungkin anak ing dalam baktane, ing dalam wujude, ing dalam origin. Kecegah ayana teh lain ku sebabnya eta makna daripada syarikul bari lain. Sebab syarikul bari batur pangeran, ya dari sisi syarikul barinya mah dari arta kata syarikul bari ya bisa. Tapi dina faktana dina original tidak ada syarikul bari, mustahil ayana syarikul bari. Maka ia masukna kategori kuliun mumtani'ul wujud fil khari. Kemudian yang kedua, waqad yakunu mungkinal wujudi. Yang kedua, silapad kuliun itu mungkin anane. Mungkinal wujud mungkin anane. Dina buktina mungkin saja dia ada. Lakin la yujadu, tetapi ora kependak. Lakin la yujadu, tetapi ne yaitu dina kenyataana belum pernah ditemukan. Tapi mungkin. Kalau tadi mah nggak mungkin. Kalau tadi mah mumtane, ya mah mungkin ayana. Mungkin ayana, tetapi dina faktana can pernah manggi. Kal anko, seperti anko. Anko yaitu to'irun mafrudun yatiru fauqa jabali qofin. Aran anko itu burung yang diperkirakan terbang di antara Jabal Qof. Jangan pernah ingat. Ataupun guru mempermudah pemahaman Garuda. Garuda burung Garuda kuningan di anak sehingga model makanan lah. Itu mau gambarnya doang. Nah itu marana kuliun mungkin ayat tapi can pernah, seperti mar'atus solihah mungkin ayat tapi iya mar'atus solihah teh gitu ta. Zaman kiwari mah hese ta. Wa qad yakunul mawjudu minhu wahidan faqat. Saran nomor ketiga, kayan kuliun teh yakunu mawjudul min wahidan faqat. Wujudna ngarkur hiji-hijina. Nomor katilu nyata silapad kuliun teh terkadang wujud dina buktina si kuliun wahidan kan ukur satu-satunya saja ma'a imtinai ghairihi bari mustahil aya nu sejen. Kalau bari ajaismu seperti Allah. Allah wujud ngan satu-satunya doang. Mustahil ada CS, mustahil ana bature, mustahil ana pepadane seperti al-bari. Beda syarikul bari sama bari beda. Syarikul bari mumtanul wujud, al-bari mah ya dat Allah na, dat Allah eta wujud ngan hiji-hijina. Nah, tapi al-bari dia dari sisi lafaz adalah kuliun. Anu bisa direjengan ku afrodan lobang. Bisa masuk kata Tuhan itu siapa aja, tapi dina faktana ngan al-bari mah ngan ukur Allah Subhanahu wa taala doang, hiji doang. Auma imkanihi atawa nomor keempat mungkin
Dina kenyataan ayana eta sikuliun. Mungkin au ma imkanihi atawa serta mungkin faktana aya hiji doang gitu. Tapi mungkin hari tadi mah tidak mungkin ada yang lainnya. Ma imtina igoiri ayeuna mah wa qad yakunul mawjudu min wahidan faqat ma'a imkanihi gitu diatopkeunana ma'a imtina igoiri takadinya. Jadi fakta aya hiji doang si kuliun teh dina buktina, tapi mungkin ada 2, 3, 4-nya. Seperti apa? Kasyamsi seperti serengenge. Ngayun matahari. Mungkin aya nu sejena dina Samsun tak mungkin. Kayak maka panggil meureun kan gitu. Makan di Cina makan geus nyieun cenah panon poe eta. Nu duka kumaha-kumaha eta tah. Tah ya mungkin aya, tapi faktana sampai sekarang ini hanya satu saja yang kelihatan sama kita. Samsun berarti 8 kuliun bisa dipakai afrod berlejengan nuloba. Wa qad yakunul mawjudu minhu katsiran. Sareng nomor kelima terkadang nyata mawjud si kuliun eta wujudna loba. Qad yakunu terkadang al mawjudu lapan si kuliun mawjudna dari kuliun itu katsiran loba ayana loba. Cuma loba tah imam mutanahian dibagi. Si loba na ieu imam mutanahian aya nyaeta anu terbatas tuh. Edited limition tuh. Seperti kalau kawakib sab'ati syayara bintang anu 7. Lain bintang 7. Bintang anu 7 mana Komar tanya si Komar teh langit kehiji cenah. Kemudian bintang Atorid aya dina langit kedua. Bintang Juhra aya dina langit katilu. Samsun aya dina langit keopat. Kemudian yang kelima Mirih atau Marih. Kegenap Mustari. Langit kegenap tuh, langit ketujuh Zuhal. Nah, iya teh wujudnya lebih dari satu, tapi terbatas. Wujudnya lebih dari satu, tapi terbatas. Disebutnya galaksi ya, tata surya, galaksi matahari. Kemudian al-ghairu mutanahi ataupun tak terbatas. Jumlahnya banyak dan tak terbatas. Seperti kan nufusin natikoti ruh anu natik. Roh anu natik mungguh sebagian ulama tuh. Menurut sebagian ulama syahadat ala sipah yang menyebutkan qadim menyebutkan alam qadim tuh. Dalam falasifah menyebutkan ia tak terbatas jumlahnya, nyawa manusia itu tak terbatas. Orang terbatas kayak ujungnya kan. Jadi si kuliun teh tak pembagian anak. Asan idza kulna lil hayawan masalan bi annahu kuliun pahunaka umurun salah satu. Asani ari pembahasan yang kedua. Pembahasan yang kedua di dalam pasal yang ketiga nak ngajelaskan tentang pembagian kuliun kabagi kana kuliun tobe'i, kuliun mantiki, jeung kuliun akli. Saku masal insonib idza kulna lil hayawani masalah. Idza qulna lil hayawani masalan, bila mana kita mengatakan hayawanun, umpama kita membuat sebuah perumpamaan, sebuah contoh hayawanun, bi annahu kuliun, bahwa hayawan adalah lafaz kuliun. Jadi bila mana kita mengucapkan al hayawanu
kuliun. Hewan adalah lafaz kuliun. Fahunaka umurun salah satu, maka ketika kita mengucapkan al hayawanu kuliun, ngehukuman hayawan sebagai kuliun, didinya ayat 3 perkara. Maka ucapan itu mengandung 3 perkara. Nomor 1, al hayawanu min haitsu huwa. Ngahukuman hayawan kukuliun dina contoh omongan orang al hayawanu kuliun. Nah, maka eta terdapat pengertian 1, al hayawanu min haitsu huwa, ngahukuman hayawan sebagai kuliun tina haisiah dat hakikatna hayawan. Jadi sekali lagi ketika orang ngomongkan al hayawan kuliun, eta berarti didinya 1, pengertianana eta ngahukuman hayawan kukuliun tina haisiah dat hakikatna hayawan. Dan ningali kana afrodna. Jadi hayawan ngaitibar kana hakikatna. Naon hakikatna hayawan? Jismun namin hasasun mutaharikun bil iroda. Jisim yang berkembang tumbuh hasasun kang rasa mutaharikun bil iroda, kang bergerak kelawan kekarepanana dewek. Dan ningali kana afrodna. Dan ningali kana afrodna hayawan siji seperti insan, kebo, paras itu. Pokoknya ketika ngomong hayawan adalah kuliun, salah satunya berarti hukuman hayawan sebagai hakikatna. Hukuman kuliun sedina haisiah hakikatna. Naon hakikatna? Yaitu jismun nami hasasun mutarikun bil irodah. Ieu teh kuliun. Karena bisa dimasukkan ku afrod yang banyak. Tapi tengah lirik karena afrodna. Kedua, wa kaunuhu kulian. Ketika orang mengucapkan al hayawanu kuliun, nu kadua didinya nyaeta medakeun kana kaunuhu kulian, ngahukuman hayawan sebagai kuliun tina haisiah keayaan si hayawan tersebut berupa lafaz kuliun. Bahwa kul hayawan adalah lafaz kuliun, yakni lafaz anu teu nyegah tina dibebarengan ku pirang-pirang afrod. Tadi mah ngalirik hakikat yaitu jismun nami. Nah, yang kedua mah wa kaunu kulian. Sareng ketika orang ngomong al hayawanu kuliun, berarti didinya hukuman hayawan kuliun eta tina haisiah keayaan lafaz hayawan itu adalah lafaz kuliun. Naon definisina hayawan kuliun? Yaitu lafaz anu la yamna'u nafsu tasawwuri mafhumihi anu ku isyir katipihi tina haisiah makna kuliun. Nah, kaca kalimantek teh akan gak diaruf aya alimantek bahasa sama kuliah mantik ya. Kemudian wal murakabu minhuma. Yang ketiga, ketika orang ngomongkan al hayawanu kuliun, berarti didinya nyaeta wal murakabu minhuma, terdiri tina hayawan sebagai hakikat jeung hayawan sebagai kuliun. Gabungan dari awal dan kedua. Wal awalu sama kuliah tabi'iyah. Yang pertama bahwa menganggap hayawan min haitsu huwa yakni al jismun nami hasasun mutarikun bil irodah, itu disebutna kuliun tabi'iyun. Kemudian yang kedua, hayawan adalah kuliun, yakni malam yamna nafsu tasawwuri anu syirkati, ieu disebut kuliun mantikiyun. Kuliun mantikiyun adalah malam yamna nafsu tasawwurihi anu syirkati, teu ngalirik kana afrodna, teu ngalirik kana manusia, teu ngalirik kana kucing, teu ngalirik ka mana-mana. Pokona mah eta mah
yaitu malam yang maksud tasarruf yang berkesyirikan. Nah ini ngalirik, namun awal kan ngalirik gitu kan. Kemudian yang ketiga wasalisu yusamma kulian aklian nukatilu al-murakkabun gumata ia disebut nate kuliun kuliun bangsa akal. Yang ketiga ia disebut nate kuliun akliun yakni kuliun bangsa akal. Wa amal kuliani akharani wal kuliyut tabi'iyu mawjudun fil khariji wal kuliyut tabi'u jarang ari kuliyun tabi'i seperti hakikat na hayawan naon kuliyun tabi'i teh hakikat na hayawan jismun nami hasasun mutarikun bil iradah mawjudun fil khariji eta terkadang wujud dina buktina seperti hayawan hayawan adalah jismun namin hasasun mutaharrikun bil iradah ieu kuliyun tabi'iyun anu wujud dina buktina dina kenyataanana. Kenapa? Li anna wujudun min hadal hayawani. Li annahu karena kuliyun tabi'iyun contoh tadi adalah hayawan eta ngajadi jud tina hayawan anu wujud dina buktina. Kenapa? Jisim nami hasas mutarikun bil iradah eta dah wujud tina jaednya. Jud anu wujud tina jaed. Karena hakikat jaed adalah hayawanun natik. Satu hayawan dan natik. Jujna adalah hayawan. Maka jismun nami asasun mutarikun bil iroda disebutna juj daripada jaed hakikatna adalah hayawanun natik. Jaed berarti jujna hayawan dan natik punya insan teh hayawan dan natik. Berarti hayawan adalah apa? Jismun nami asasun mutarikun bil iroda. Maka jismun nami asasun mutarikun bil iroda eta juj anu wujud tina rupa jaed. Wujud dari jaed. Jaed ayah. Atuh juzna ge ayah. Sedangkan nyaeta wujudul maujudi maujudun. Juz dari sesuatu yang ada itu ada. Juz dari sesuatu yang ada itu adalah ada. Seperti nyaeta bari gampang nama. Ya naon bae misalkan botol ya botol. Nah, botol ya wujud sesuatu. Juzna tutup ini adalah juz daripada botol. Sedangkan juz dari sesuatu yang ada, botolnya ada, maka tutupnya ini yang jadi bagian dari botol ini pun ada. Wa juz'ul mawjudi mawjudun fil khariji. Juz atau bagian dari sesuatu yang ada itu ya ada. Wa amal kulianil akharani, adapun dua kuliun yang terakhir, wa amal kulianil akharani, dua kuliun al akhirani kang akhir karo apa? Kuliun mantiki dan kuliun akli papi wujudi mafil khariji hilafun. Wujud dina buktina itu diperdebatkan. Analaka kuliun tabi'i, analaka kuliun mantiki. Buktina faktana itu mah diperdebatkan. Cek sebagian ada, cek sebagian tidak ada. Wan nadaru fi kharijun anil mantiki, berdebat ing dalam masalah khilaf itu keluar dari mantek, karena mantek mah membicarakan hal-hal yang eksak, hal-hal yang pasti. Kalau yang masih diragu-ragukan mah tidak dibicarakan. Maka wan nadaru fi kharijun anil mantiki. Asalisu ari bahasan yang ketiga di dalam pasal awal, pasal katilunya di pasal lain, pasal awal, pasal ketiga. Bahasan yang ketiga di dalam pasal ketiga
dalam makalah pertama itu baru mereka ngajelaskan yaitu hubungan antara dua lafaz kuliun atau kita kenal dengan nisbat antara dua lafaz kuliun. Nisbatnya apa ki? Si A lawan si B. Hubungannya apa? Al kuliyani ari dua lafaz kuliun. Mutasawiyani itu tasawi seduana. Sing diarani nane maning yaiku atau kita kenal dengan nisbat tasawi. Dua lafaz kuliun hubunganana nisbatna dianggap dinamai nisbat tasawi. Kapan iki dua kuliun disebut sebagai nisbat tasawi? In saduqa kullu wahidin minhuma ala kulli ma yasduqu alil akhar. Lamun nujul satu persatu natina dua kuliun tersebut ala kulli ma yasduqu alail akhar ka setiap-tiap afrod anu katujul kuno saja atau dia ngomongna in saduqa lamun bisa ngajadi mahmul kullu wahidin minhuma saban-saban suwiji satu persatunya dari dua kuliun tersebut ala kulli ma sadaqa alil akhar kepada kana setiap-tiap afrod sodako alaihi yang dimahmulan oleh yang lain. Nu bisa ngajari mahmul karena afrod tersebut al afro apa kuliun kan saja yang dimahmulan oleh lafaz yang lain kuliun yang lain seperti al insan wan natik. Insan jeung natik. Insan kuliun karena lafaz anu teu nyegah tina direrejenganana beberapa afrod. Natik itu deui sarua bae tuh, maka disebut kuliun. Nah, hubungan insan dengan natik, nisbatna insan dengan natik, nisbatna nisbat tasawi. Disebutkan nisbat tasawi karena si insan bisa ngajadi mahmul karena tiap-tiap afrod natik. Si insan bisa ngajadi mahmul tina tiap-tiap afrod natik. Afrod natik naon? Zaid, Umar, Bakar, maka dibahasakan Zaidun insanun, Amrun insanun, Bakar insanun. Nyakitu pun sama natik bisa jadi mahmul karena tiap-tiap afrod insan karena tiap-tiap nyata lapan afrod yang bisa dimahmulan oleh kata insan. Zaidun insanun maka bisa dimahmulan kunatik Zaidun natikun. Zaidun natikun bisa dijadikan Zaidun insanun. Tah hubungan anak insan dengan natik disebut hubungan tasawi, nisbat tasawi. Jadi dibahasakan adalah nisbat tasawi. Maka marjekna tempat kembalina ya dua kuliun anu nisbat tasawi ya kudu bisa dibalikkan karena menjadi qodiyah kuliah mujabah. Jadi sekali lagi marjekna tempat pengembaliannya ini dua lafaz yang nisbat tasawi ini harus bisa dibuktikan, bisa dikembalikan saduana karena qodiyah kuliah mujabah. Karena qodiyah kuliah mujabah dirinya ya. Harus bisa dibalikan karena qodiyah kuliah mujabah. Oke bahasana kumaha qodiyah kuliah mujabah eta dari dua lafaz yang nisbat tasawi ya. Kullu ma huwa insanun fahuwa natikun dan kullu ma huwa natikun fahuwa insanun. Kayak bisa dibahasakan gitu, harus bisa dibahasakan seperti itu. Itu patokan nisbat tasawi. Jadi patokan nisbat tasawi itu harus bisa dikembalikan kepada dua qodiyah kuliah mujabah. Harus bisa dibuat dua qodiyah kuliah mujabah cara insan dan natik. Sehingga bisa dibahasakan gini, kullu ma huwa insanun fahuwa natikun.
wa kullu ma huwa natikun bahwa insanu. Itu dibuat qadiana kayak diharapna sebab kayak dibentrokan jeung qadiyah makana hubungan dia harus bisa orang membalikan marjana kan itu. Jadi ngaran disebut tasawuf mah dua lapad kuliun in saduqa kullu wahidin min mala kulli ma yasduqu alal akhar ada bila mana nujul satu persatu atau bisa menjadi makmul tinu sejena kan gitu. Tina afrod anu dimakmulan kanu sejena. Atau harus bisa dikembalikan kepada qadiyah kuliah mujabah kullu ma huwa insan wa natik maka sama saja kullu ma huwa natik wa insan. Wa bainahuma umumun wa khususun. Wa bainahuma umumun wa khususun. Mutlaqun. Wa bainahuma jeung antara dua kuliun tersebut ayeuna mah nisbatna adalah nisbat umum khusus mutlak. Nisbat umum khusus biitlak atau nisbat umum khusus mutlak. Mana ia dua lapat kuliun dikatakan nisbatna adalah umum khusus mutlak in saduqa ahaduhuma. In saduqa ahaduhuma ala kulli ma yasduqu alail akharu min ghairi aksin. In saduqa lamun bisa nujul, lamun bisa dijadikan mahmul ahaduhuma salah sayjina tina dua kuliun tersebut ala kulli ma yasduqu alaila or kana tiap-tiap afrod anu bisa dijadikan mahmul karena afrod tersebut al akhoru nusejena atau bahasa nanti lamun daek atau bisa dijadikan mahmul karena setiap-tiap perkara anu dimahmulan kanu sejena min ghairi aksin teu sebalik nama seperti al hayawan yang insan. Nah lapan hayawan lapan kuliun insan pun lapan kuliun. Hubungan antara hayawan dan insan hubungannya umum khusus mutlak. Umum khusus dan nuhiji umum nuhiji khusus gitu. Umum khusus mutlak. Karena naon? Nyaita hayawan dan insan ini disebut umum khusus mutlak. Silapan hayawan bisa dijadikan mahmul tina tiap-tiap afrod anu dimahmulan kulapan insan. Karena insaduqa lamun bisa jadi mahmul kaya ning silapan hayawan bisa ngajadi mahmul, bisa ngajadi khobar, bisa muncul karena setiap-tiap afrod yang dimahmulan oleh kata insan. Seperti Zaid, Bakar, Umar, Mahwa, Insanun. Zaid, Bakar, afrod, mahmule adalah lapat insan. Nah, iya si lapat Zaid, lapat Bakar, lapat Umar yang bisa dimahmulan oleh insan itu bisa dimahmulan oleh lapat hayawan. Zaid, Bakar, Umar, Mahwa, hayawanun. Maka hubungan hayawan dan insan ini hubungannya umum khusus bitlak. Tapi min ghairi aksin. Min ghairi aksin teu bisa sebalik nama. Artinya teu bisa sebalikna si insan teu bisa ngajadi mahmul tina setiap-tiap afrod nu bisa dimahmulan ku hayawan. Si insan teu bisa ngajadi mahmul tina setiap-tiap afrod. Berarti lamun tina setiap-tiap afrod mah si insan iya bisa jadi mahmulna ngan kana sebagian afrodna nyaeta nu katujul kulapan hayawan.
Ya, nu sebagian dimente seperti mana? Jaid bakar Umar mahwa hayawanun. Jaid bakar Umar mahwa insanun. Bisa tuh. Paros bigol mahwa hayawanun. Paros bigol ora bisa hayawanun. Maka hubungan aneh kata hayawan dengan kata insan disebut hubungan umum khusus biitlaq. Engke kembalina marjekna. Kembalina umum khusus biitlaq mah karena dua qadiyah. Kembalina umum khusus biitlaq mah karena dua qadiyah. Anu biasa teh mangges dina sulam sapal. Ya nu dina samsiah ya beda-beda istilah biar tambah pengetahuan. Kembalina umum khusus biitlaq karena dua qadiyah. Nu hiji mujabah kuliah. Nah, kembalina dua qadiyah dua kulun yang umum khusus biitlaq itu harus karena dua. Satu kepada mujabah kuliah dengan catatan. Satu harus mujabah kuliah bila mana yang umum jadi mahmul. Jadi harus bisa dikembalikan dibuat kepada mujabah kuliah lamun lafaz yang lebih umum menjadi mahmul. Karena ada istilah ada umum, ada khusus sebab ditanakul diharapkan. Jadi mana contohnya? Seperti saya di bahasa kieu kullu ma huwa insanun fahuwa hayawanun. Tuh. Setiap perkara eta perkara teh manusia, pasti perkara itu adalah hayawan. Ya, qadiyah, kuliah, mujabah. Lafaz anu umum insan dan hayawan adalah hayawan. Si lafaz hayawan jadi mahmul, maka jadilah qadiyah kuliah. Kullu ma huwa insanun fahuwa hayawan. Tiap-tiap perkara anu insan pasti eta hayawan. Bener teu? Tiap-tiap perkara insan itu pasti hayawan. Bener teu? Benar. Kedua, marjena harus bisa dibuat menjadi qadiyah salibah juz'iyah. Untuk bisa jadi qadiyah salibah juz'iyah. Salibah juz'iyah. Bila mana nu khusus jadi mahmul. Bila mana nu khusus jadi mahmul, maka bahasana qadiyah salibah juz'iyah. Jadi ke bahasana laisa ba'du ma huwa hayawan bahwa insan. Laisa ba'du ma huwa hayawan bahwa insanun, artinya sebagian hewan lain manusia, sebagian hewan lain manusia. Benar salah? Benar. Jadi setiap-tiap hayawan itu manusia. Ente setiap-tiap. Lamun ente setiap-tiap kuliah kabeh. Kuliah kabeh sama. Setiap-tiap hayawan itu manusia. Setiap-tiap manusia itu hayawan. Nah, urang ayeuna mah berarti lamun teu setiap-tiap naon? Ba'dun. Lamun ba'dun berarti juz'iyah, salibah juz'iyah. Jadi qadiyah yang untuk dikembalikannya marjeknya di dalam umum khusus biitlaq itu harus bisa dibuat mujabah kuliah dengan catatan yang umum jadi mahmul. Kemudian yang kedua dibuat salibah juz'iyah dengan catatan yang khusus jadi mahmul. Bahasana hayawan dan insan. Hayawan dan insan buat qadiyah kuliahna. Hubungan apa? Hayawan dan insan adalah umum khusus biitlaq. Jadikan qadiyah kuliah, jadikan qadiyah mujabah kuliah. Kullu ma huwa insanun bahwa hayawan. Patokan anak nu umum jadikan mahmul. Itu patokan anak. Kullu insanin bahwa hayawan atau kullu ma huwa, karena supaya masuk afrodna, kullu ma huwa insanun bahwa hayawan. Nah, yeuna harus bisa dijadikan qadiyah salibah juz'iyah. Salibah juz'iyah perabotna naon? Laisa ba'dun. Buat laisa ba'dun nawal mahmulan khusus, berarti maudhu'na nu umum. Bahasana
laisa ba'du ma huwa hayawan bahwa insanun, atau ba'du ma huwa hayawan laisa insanin, atau supaya gampang laisa ba'du bait naon laisa ba'du ma huwa hayawan bahwa insanun, artinya masa dua bait. Laisa ba'du ma huwa hayawan bahwa insanun, artinya naon, sebagian hayawan lain insan. Kan ente setiap insan eta hayawan, te setiap hayawan eta insan, te setiap berarti te setiap eta sebagian tuh. Jadi sebagian hayawan lain insan, sebagian deui ya insan. Jadi ingat aya dina sarah di tengahna ieu nuturkeun sarah dina samsia nyurahkeun ieu teh. Jadi marjena umum khusus biitlaq itu harus bisa dikembalikan kepada satu, harus dibuat mujabah kuliah dengan catatan nu umum jadi mahmul. Yang kedua harus bisa dijadikan salibah judiyah lamun nu khusus jadi mahmul. Contohnya mah apa saja, tidak harus kepada hayawan. Kayak ayat definisi yang kedua surah yang kedua ada. Ini mah nuturkeun kanu aya bae heula. Dina sarah samsiah wa baina umumun wa khususun